Aduh, aing. Keur peuting aing ditinggalkeun. Ku gabus, dodoy, halis tebal. Untung aing teu digebukan ku warga. Karak eta aing mah ngarampok kabeurangan. Eleh Sangkuriang mah. Dol. Peuting pan urang nenden TV jang kipas angin di hareupeun imah eta. Aju barang teh eueuh. Kusaha eta? Puguan gitu nyaho. Piring aing mah Opus, ya Opus ngajagaan di luar. Coba pe tanya ke Opusna yuk. Ayo siap lah. Oi, dai, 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 dai. Naon? Tuh Opus tuh. Ya eueuh. Kenapa tuh nyana? Naon, pastinya keur ngitungan duit yo. Tanya, Dok. Jual TV urang teh. Oh. Woi, Opus. Oke. Ih, belaga sia. Naon? TV jangan dipasangin. Sia nya nu nyokot TV jeung kipas angin. Di, kok sih nuduh ka aing? Puguh sih nu beraksi tiluan. Apa jangan-jangan gembrot yo? Diam-diam. Bener, si Bantai ku gembrot. Yo, ai si gembrot eueuh. Keudeung ge keudeung kali mah urang. Oh sih. Coba pe tanyakeun ke nyana heula. Ayo, berangkat yuk. Ayo. Mantap nih Bang, pesta nih Boy. Iyalah, duit dia yang maling kita yang untung. Iya. Boleh nggak? Maling blow on. Maling. Udah deket-deket ngomong nanti batar ada Ini bohong. minum nih, kita minum dulu. Oh, minum geus. Tapi sih ulah gandeng, gandeng ka budak, duit Terus? Hasil kipas ranjang jeung TV. Boy, aing pas angin aing pas anteng Boy. Kumaha sih situ na Boy? Ah, situ na Boy. Buset. Pan iya sisana ieu tadi geus barek ku sia teh cai rokok. Mbak pamit yo. Ya beak 50. Pan sia keur penting kue geus dibere 50 ribu. Mantap, 50.000. Kalau urang menang 500. Nah. Sisa berada ya 45. 5, iya sisa, iya iya. Oh, 450. Engke ya 400 jang aing, eta 50 di jang sia. Adil. Enggak, mau adil ya Boy. Coba curang Boy. Ayo untuk mainan Boy. Coba untung aing rugi, aing capek. Dengekeun aing yo. Anu mau teh bisa. Siap Boy. Berat tuh. Berat. Atuh kipas angin hampang tuh. Hampang Boy. Adil. Iya. Alah. Boy. Boy, Boy. Oh. Kampret. Siap. Kaget aing naon sih? Aya Salim jeung Boy. Kenapa tuh nyana? Pesta. Coba intip intip intip. Naon sih naon? Ih, tuh. Budak. Budak. Pesta ieu. Pesta ya budak ieu. Woi. Apa? Eh, maka mau wae. Apa wae siapa sia? Boleh Pesta ieu. Ya, tuh minum ini, pengen minum. Bintang dong. Minum nih. Bulan deui baru bintang. Rokok tuh, rokok, minum tuh. Minum sini deh bae nggak sih? Cobain, Pokoknya ge setengah deui. Wah, aing minum teh putih mah minum bintang mah ya. Minum, tinggal Sehat. minum. Aing bari rumah. Iya, yang nanya aing boy ka sia. Ya. Aing heran kaduaan sih loba duit amat ya gimana ya? Ayo sia kampet sia, kampet tablet. Aing kampet acai. Jelasin nang di mana urang mah bisnis ku aing. Bisnis kita mah, waduh. Dari mana ini, abang-abang? Ada sih bisnis naon? Moncit. Moncit. Moncit naon eta bos naon sih? Sombong mah. Sombong bawa ke baik. Mere nyaho di Bang, bisnis naon? Ah, bisnis tuh. Bisnis naon, Bang? Oh, jauh. Ayo lah, ayolah. Larangnya di dia aja mau leunyai. Pan bau leunyai, Boy. Aing bae, aing mah. Coba ku saya deketan cium, coba coba cium. Konon. Konon. Bau toki. Oh, kan kayaknya naon? Eta jangan lupa. Coba cium tah. Iya. Iya. Ah. Leunyai, leunyai. Apa? Aing mau nonton tadi. Lain bau toki meureun. Tumbilanya. Tembak. Ah. Pret, siai. Alah. Di di di. Woi, kemrat. Naon? Waduh, di tangan eh. Woi, tangan eh si amat sia. Nang sih, budak. Teu nggak ganggu aing keur main game bae. Gosok belaga gila. Menang duit dan main game dewek mah. Naho. Kek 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 kek. Utang Sia ieu. ngaku sia ngaku sia ngaku mah. Sing aku sia. Sia aku bae. Nah, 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 nah. Doang ieu. Ieu duit tahun ieu. Ulah sok belaga kitu sia ku sia ge. Nyaho. Weh, emang teu nyaho teh. Emang emang kunaon emang? Doanya. Atuh urang keur ngarampok. Ah. Jeung kipas angin. Aju Ka mana hasilna? Ka mana coba? Pan ku sia di barawa diteun di pinggir teh ya. Heuh nya. Tapi jeung nyana aja dong. Nyana nya. Pan aing mah haju balik. Tapi opus ku aing ditanya henteu cenah. Teu nyaho aing mah pacar ku sia. Panjangnya di luarnya. Ih. Ayo ku saya. Wah, teu beres ya mah ieu aing geus capek-capek. Urang tanya bae ka penadah. Aing nyaho jelema mana? Sia nyaho. Nyaho. Ayo lu mintakeun langsung. Kadang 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 apa lagaran yang sia. Aduh, ikan aing naon. Abi pulang, pokoknya harus pulang kuari. Titik. Geura pulang Abi. Waduh, aya naon ieu nya? Kumaha nya nang balik bae nya lah. Balik bae ya. Oh, Aing iya. ka penadah ya Oh, tiluan. hampura nya mah nya. Ya. Geus Oh, kitu geus balik bae mah. Roro yang geus nyerang geus kosong mugil, geus ngomong titik geus. Ah, siapa? Siapa yang kubikang? Yo, emang yang kubikang, emang butuh. Butuh kan putih doang. Ayo urang balap lah. Ayo, ayo surang ka penadah bae lah. Ayo. Iya, dieu. Ka mana? Iya, ka dieu sok. Ji, mana di? Oi, halo. Nan. Nu barain. 14 mah murah, Bos. Edas. Baik, geus bawa ka dieu. Tahun berak. Buset. Parun tah Ku kabel gede mah emang kabelna kaledepan tah TV murah. Tahun baheula. Ah. Ah, geus bawa bae nya bawa. Coba kali aing heula. Saya mau bayaran apa belum lah? Ah, ya ya ya, aing keur sibuk ya. Yuk, salam. Iya. Ini can lalaku. Duh, ieu si Abi encan balik ke mana ka mana nya? Assalamualaikum. Salam. Ih, kemana wae meureunnan? Ayo naon, ayo naon. Tapi eta keur peuting kumaha sih di dieu atuh TV kok bisa laleungitan jeung kipas. Tuh teu nyaho itu anu maling keur peuting meureunnan, lagian si Hesna di pos bae. Kok imah aing nu karampokan? Perasaan aing keur peuting jeung barudak nu ngarampok. Ah, orang lain meureun. Euy, Abi kunaon ngalamun sih? Oh, ngageteun di. Itu kumaha tuh TV jeung ieu kipas angin leungit. Alita mah kumaha tuh ungit di imah pan di imah bae, hees bae meureun. Atuh. Masa anu imah asupan rampok teu nyaho? Atuh kumaha rek nyaho orang imah hees mah ge beda lain kamar eta. Ih. Ieu kumaha tuh jaya ngerampok TV jeung kipas. Aduh, ruwet aing mah aya bae. Geus bari mah Umi tenang bae di imah. Abi deuk deuk ka nu ronda ya sugan bae nyahoeun nya. Heeh. Woi, halo. Ih. Ini balik deui. Pulang tuh. Pulang tuh. Pulang tuh. Di. Pan bisa aing mah. Aing ge pugu bingung masuk urang rampok rampokan. Ah. Aja sok kumaha tadi kapan na iya. Kapan ada kumaha? Incan dek berangkat karek ge. Berangkat sia gitu. Ayo tuh. Ayo. Assalamualaikum, Bos. Salam. Ih, woi, rame amat enak ya. Lain, saya rek nanyakeun ieu. Aya nu ngajual TV wo jeung naon teh? Kipas angin. Ah, kipas angin. Aya teu? TV nu barain. 30 hiji. 30 hiji setengah sana. Ya aja kan kamari, nu kamari. Saha cah ngaranna, Bos? Kamari peuting. Nyaho ja eta. Boy-boy kitu eta. Oh, hiji na, tak pernah pulanas teh lain. Oh, kumaha? Nu kos beurit jelema na. Beurit ge eleh tamang geus. Wah. Ayo lah, Bos. Bener eta, bener. Woi, ulah sok dulu. Benar, yang nu ngajualna ka dieu langsung. Oh, nyana. Oh. Pan urang mah teu peduli, urang menerima doang, urang meuli, Pak. Oh, kieu bae atuh. Urang ka imah nyana. Kontakeun ya. Ayo. Jangan nyana. Nah, biasa jam sakieu mah ayeuna di pos di imah teh. Oh, tadinya we. Oh, coba bae sama pokoknya mah urang nang di nyana bae gitu. Ya hampura nya. Ya, ya. Geus nanyakeun nya. Ah. Aja bos cokot teu bisa cokot deui. Teu bisa pokoknya nyana bae bawa budakna heula. Oh. Ka dieu penting selesai takarak nih cokot di sabodo. Oh. Tapi urang minta duit ka nyana lah. Kan urang meuli. Oh, sini. Ya, ya, ya. Bos, Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Ya, yuk. Itu. Salam, salam, salam. Iya, apa bagus, Bos? Terus bawa apa lah? Ah, nuhun, Bos. Ih, jangan benar mah si gendut. Apa yang dibawa? Si boy ieu. Aya ucing dalam karung. Tah, nyana di sana boy ieu. Ih, digalak. Amazing awat yuk, Bang. Tanyakan bae ieu. Siap. Mantap deh. Wih, apa? Teh. Ya. Nela boy teh. Boy mah di pos. Aja ieu mentas bantu teh. Entah shopping lah. Wah. Antes di persen kok salaki orang kepenting. Wah. Lobanya. Lumayan lah loba. Kenapa emang sih? Geus moal salah deui, geus moal salah deui. Itu teh, itu orang aya perlu bae ka boy. Satunya nuhun nya gitu nya. Assalamualaikum. Salam. Amazing. Wih, wih, wih. Boy. Waduh. Wah, capek panas. Bang, itu jawaban sia. Wah. Ayo, balik TV ayo. Sia yang ngajual. Kuat sia, sia nya. Woi, ayo lah. Woi, ayo. Ngajual yo. Woi, kan sia si Jan. Diam, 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 diam. Bung, ayo bung diuk, bung diuk. Jelasin, jelasin. Jadi kieu, emang ya naon? Naon dia? Naon? Eta sia pesta kieu duit yang di mana coba? Ayo sia ngaku sia ngaku. Paling tip, main naon ini? Main pasangan. Jadi kieu ya, op, op, menjelaskan opus. Sia teh nyaho. Eta imasa nu dirabok, imah sia. Jadi Nyana nu bujang kedua. aing. Bapak, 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 Mana si Kupati? Atuh ieu teh nyaho. Ih, sabodo amat. Sia, kampret. Sia. Sia kampret rampok tolol. Sia rampok tolol. Sia. Rampok tolol. Rampok tolol. Do you want to know?